Papatah kolot baheula. Babon kapurba ku jago, nyaeta awewe kudu nurut ka salaki. Artinya istri harus nurut pada suami. Bali geusan ngajadi, hartina lemah cai tempat kelahiran. Artinya kampung halaman tanah kelahiran. Banda sasampiran nyawa gagaduhan, nyaeta ulah bogaan kehan yen banda jeung nyawa bisa diatur ku urang. Artinya jangan punya anggapan harta dan umur punya kita, semua hanya titipan. Banteng ngamuk gajah meta, hartina kajadian atawa ririweuhan anu dipikasieun jeung dipikagigis. Artinya kejadian atau peristiwa yang menakutkan. Balung kulit kotok meuting, nyaeta teu eureun-eureun nyeri hate ti baheula nepi ka kiwari. Artinya tidak henti-hentinya sakit hati dari dulu sampai sekarang.